Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa safi'ina wa qurrati ayunina wa maulana muhammadun sallallahu alaihi wa sallama hudatil ummah. Tabarukan bi du'a Allahumma rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni wajiran min ahli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawadul karim. Qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim, bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aydan bismillahirrahmanirrahim, inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhira liyu'minu billahi wa rasulih wa yu'azziruhu wa yuwaqqiruhu wa yusabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahul alim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al hadis. Sadaqallahul adim wa balagar rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Lah marah meni muncilak muncilak. Ahibail kiram, segenap para masyaikhil kiram, para hujjaj, para ustad, guru-guru urang sadaya anu senantiasa nampak hadir anu kupribados dihormati dimulyakeun dibanggakeun, wabil khusus kasepuhan urang guru urang anu tadi tos masihan doa ka urang sadayana, termasuk guru-guru urang oge pun sepuh anu alhamdulillah tiasa hadir, para kiai, para mubalig anu sami-sami hadir di ieu tempat anu mulia. Urang doakeun guru-guru urang, ya Allah, moga-moga dipanjangkeun yuswana anu barokah, amin. Dimanfaatkeun ilmuna anu barokah, amin. Ditambih-tambih milik rezekina, amin. Ditambih-tambih dina jalan istiqomahna, amin. Ditambih-tambih deui istrina, amin. Cocok lagi surak baik. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, TNI ataupun Polri, wabil khusus Kabah Fajaro anu senantiasa hadir sekaligus mantena memandai kana ieu acara perayaan Maulid Rasul, teka kantun ka presiden upang bungsuna adalah Bapak RT, aya RT naya. Insya Allah RT majeng jaro pangheulaan asup surga, amin. Di mana para pejabat, palurah, Pak RT jeung nu lainna ngajak ka masyarakat kana jalan kahadean, terutama dina jalan ieu melaksanakan perayaan hari lahir jungjunan urang sadayana. Memeh masyarakat nu asup surga jaro jeung RT pangheulaan asup ka surga, amin. Tuh matak mirasa jaro. Urang kumaha bageur kalau ngadoakeun. Tapi sabalikna jaro. Mun teu ngajak kana kahadean, mun teu ngajak kana ibadah jeung RT, memeh masyarakat nu asup neraka bua-bua jaro heula jeung RT asup neraka. Nauzubillahi min.
teristimewa segenap lapisan para penitia penyelenggara PHBI perayaan Hari Besar Islam yang sudah berjibaku berkorban bersama-sama dalam rangka memperingati sekaligus perayaan Maulid Rasul. Mudah-mudahan pengorbanan para penitia harta, tenaga, pikiran jeung nu lainna mudah-mudahan sing kenging balesan di Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaula muda, santriin wal santriasi nu sami hadir, mudah-mudahan kumpulna urang sadaya di ieu tempat sing kenging hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kembang melati sajati ning iman anu sajati anu ngancik dina ati kagungan Allah nu maha suci. Kembang mawar rasa hoyong motekar anu ngancik dina ta'ar kagungan Allah nu maha beunghar tur qohar. Kembang campaka rasanya ah jeung cinta kasasama kagungan Allah nu maha gagah perkasa tur wisesa. Kembang gadung rasa tanggung jawab anu gumulung anu ngancik dina jajantung kagungan Allah nu maha agung. Salawat beriring salam semoga senantiasa terlimpah curah ka nabi urang sadayana. Beliau nabi pilihan, insan kamil, manusia super power, the best of the best, the one of ranking in the world, yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekeluargina ka sahabat nabi wah ka urang sadayana salaku umatna anu cinta kana agama tur miharep syafaatna. Mudah-mudahan kelak di puak kiamat pengin syafaatul udmana baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Ningali kana waktos pas tabuh 10:30. Kirang langkung pribados palurah paling ge 10 menit lah. Insyaallah. Pan masih keneh aya pun sepuh pun ramah lebaris teraskan ieu mah hanya sakadar silaturahmi terutamina mudah-mudahan silaturahmi urang singka pendak kajaranana. Amin. Moga-moga silaturahmi urang sing manjangkeun kana umur. Amin. Harayang panjang umur hayang. Boro-boro urang nu ngarorak keneh bari jeung cager aki-aki bengking bari jeung gering panjang umur mah hayangeun bae lah. Sampai dibawa ke rumah sakit aya nu kamalingping, aya nu karangkas, aya nu kaserang, hayang naon hayang panjang. Kurupna burung di rumah sakit aya kapsul geseum panjang umur. Tapi kenapa hebatna agama Allah yang dibawakan oleh Rasulullah sampai-sampai resep panjang umur pun aya? Mana di antarana? Iyalah silaturahmi tutawilul umur. Silaturahmi tiasa manjangkeun kana umur. Muga-muga umur urang panjang bari barokah ku berkah perayaan ieu Maulid Rasul termasuk ku berkah ieu silaturahmi sadayana sepanjang umur anu barokah. Amin. Ibu bapak hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Tos kamaklum ku urang sadaya. Di mana dongkap sasih Rabiul Awal nu disebat ku urang sok sasih mulud antusias umat Islam di asa antero jagat raya ieu baik di kota maupun di desa, baik di kampung maupun di desa-desa, semerbak seraya umat Islam merayakan perayaan Maulid Rasul tegesna nginget-nginget kana dilahirkeunana junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Besar Muhammad. Ku berbagai macam trik jeung cara umat Islam nu aya di saantero jagat raya ngarayakeun perayaan Maulid Rasul. Aya nu manggil mubalikna di kota, aya oge nu manggil mubalikna di desa, bener teu? Aya oge nu manggil kiaina di jauh, aya oge nu manggil kiaina di deukeut. Berbagai macam trik dan cara para mubalik, para kiai nyampekeun hukum ngajak ibadah ka manusia. Aya bae tak kiai nu heuras garih gal make aing dia sagala tujuanna mah ngajak ibadah ka manusia, bener teu? Aya oge tamu balik tak kiai ngajak ibadah ka manusia nu leuleuy lembut make labu sagala tujuanna mah sarua ngajak ibadah ka manusia, bener-bener. Sadarkah urang salaku umat Islam dibejaan ku mubalik dititah ku ulama dipagahan ku kiai.
kiai, sadarkah urang selaku umat Islam? Kadang hadirin, kadang kiai leuleuy ku leuleuyna make lagu sagala, kadang mubalik horas ku horasna make aing dia sagala. Sadar urang, terkadang-kadang, kadang mah leuleuy tinggal leuleuy, horas tinggal horas. Anger jelema teuek, salat mah teuek, salat bae. Jelema teuek ngaji mah anger keneh-keneh bae. Nu teu Jumat anger keneh-keneh bae. Nu sapapasiaan jeung tatangga jeung baraya anger keneh-keneh bae. Ibu-ibu nu sok daek nyerengi dan kasalaki nama anger keneh-keneh. Makanya mudah-mudahan dengan berkah perayaan Maulid Rasul, mudah-mudahan nu teu daek salat sing rajin salatna, amin. Nu teu daek Jumat sing rajin Jumatna, amin. Nu teu daek ngaji sing rajin ngajina, amin. Nusok papasiaan jeung tatangga eureun papasiaanana, amin. Ibu-ibu nusok daek nyereng idan ka salakina rengse muludan eureun nyereng idanana, amin ya robbal. Ibu bapak hadirin kaum muslimin rahimakumullah wa hadakumullah. Dina perayaan Maulid Rasul, insyaallah urang selaku umat Islam tiasa ngambil hikmah, tiasa ngambil berkahna dari perayaan Maulid Rasul. Anu sakitu Rasul makhluk anu paling mulia, dimulyakeun anak lain ku urang, tetapi dimulyakeun langsung ku Allah. Sayyidul makhlukoh, jungjunan urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Makana mudah-mudahan ngadoa urang ka Allah. Tadi sahur kasepuhan nuti petek mana tah? Tadi cenah sahurna suasana ieu keur suasana aya corona, betul betul. Eta corona. Mun abdi mah bah, bu eta corona teu beda jiga dongeng Abu Nawas. Eta corona. Aye dongeng Abu Nawas. Abu Nawas dina hiji poe jalan-jalan ka hiji pasar make topi. Datang ka pasar eta Abu Nawas mukakeun topi. Bari ngomong kieu, "Wai, cek Abu Nawas, ieu surga koreng. Rame amat loba bidadari jeung neraka sagala dina topi kula." Cek Abu Nawas. Masyarakat nanyakeun, "Abu Nawas, bener tah henteu dina topi maneh aya surga jeung neraka?" "Ih, bener cek Abu Nawas, aya surga jeung neraka." Cek masyarakat, "Coba kami ningali lamun bener mah eta aya surga jeung neraka dina topi Abu Nawas." Cek Abu Nawas, "Masyarakat lamun hayang nempo topi kula, ieu aya syaratna." "Naon syaratna cek masyarakat?" Cek Abu Nawas, "Bisa katempo ieu surga dina topi kula asal syarat jelemana iman takwa ka Allah." Cek Abu Nawas. "Tetapi lamun ieu jelema na teu iman ka Allah khususna kafir, maka eta jalma moal katingali surga jeung neraka dina topi kaula." Cek Abu Nawas. Masyarakat semakin penasaran, "Ari teu nempo bisi bener dina topi Abu Nawas aya surga jeung neraka." Cek hiji masyarakat, "Coba kula rek ningali lah ngajajal." "Ho teu naon cek Abu Nawas, nu penting syaratna lamun katingali berarti jelema iman, lamun teu katingali berarti jelema teu iman." Pas ditingali ku masyarakat, "Atuh topi ieu eueuh nanaonan? Eueuh surgaan, eueuh narakaan, eueuh nanaonan ngan tinggal daki doang na topi?" Ditanya ku masyarakat, "Kumaha kumaha katimpo tah henteu surga dina topi Abu Nawas?" Eta cek masyarakat menumpo palurah ieu. "Ari dibejakeun ku aing, mun teu nempo aing dianggap kafir. Ari dibejakeun ku aing katempo, ku aing teu nempo nanaon?" Bingung si masyarakat, "Kumaha ieu?" "Lah cek masyarakat ngabohong bae aing. Mending bejakeun aya bae supaya ulah disebut kafir." "Oh benar, rame surga jeung neraka dina topi Abu Nawas." Cek Abu Nawas tah hiji jelema tolol, ngabohong. "Babaturana deui nempo ka dinya. Coba kula ge hayang nempo asal syaratna kitu ditempo deui ku nu lainna." "Atuh eueuh nanaonan topi ieu? Geun bingung deui bae, rek dibejakeun ieu eueuh surga jeung neraka sieun disebut kafir mun dibejakeun ayana
iya pasti disebut iman. Lajuna ngaku nggak bohong deh pak. Bener jemput saurang ayak rame surga natopi Abu Nawas. Jek Abu Nawas dua jangan matolol tangga bohong. Sampai iya informasi datang ke raja, eta Abu Nawas dipanggil ku raja. Cek raja coba panggil Abu Nawas kadio bener tante dinatopi na ayak surga jeng neraka. Dipanggil Abu Nawas, wahai Abu Nawas cek raja bener tante dinatopi anjun ayak surga jeng neraka. Cek Abu Nawas bener gusti. Coba kula hayang melok mangga cek Abu Nawas asal syaratna iya topi bisa katingali surga asal syarat jelema iman jeung takwa ka Allah. Lamun teu katingali berarti eta jelema kafir. Cek raja coba aing hayang nempo. Majehna ditempo ku raja. Atu topi deui bae iya eueuhna naonan. Teu katempo naon, teu katempo naon. Ngeun raja ge bingungeun. Cek raja aing disebutkeun ku aing teu kadeuleu aing ge sieun disebut kafir. Ari dibejakeun aya ieu memang teu aya bingung akhirna mah raja gecek raja oh bener budak ieu topi Abu Nawas katingali surga jeung neraka ieu topi Abu Nawas aya surga jeung neraka na akhirna mah karaja-raja ilu ngabohong ulama ieu corona asa dongeng Abu Nawas asa dongeng topi Abu Nawas. Cek anu ayah, cek belah ditu ayah, ayah oge segelintir jalma anu meyakinkan tidak ada corona. Iya mah jiga-jiga dongeng Abu Nawas. Lalu hikmah daripada Maulid Rasul iya. Urang yuk babarengan. Maksudna naon, tujuan anak supaya kieu. Cek Syekh Ahmad Alawi Al-Maliki. Anu ngagaduhan risalah. Mantena gaduh guru dinamian guru nak Syekh Usman anu aya di Arab eta Kangjeng Nabi titip salam ka warga sia percaya apa henteu nyanyahoanan dia jenal ceuk ibu-ibu mang dia nyorang panggih jeung Kangjeng Rasul henteu ieu risalah Syekh Ahmad Alawi Al-Maliki mantena gaduh guru nungaranan Syekh Usman eta Syekh Usman anu aya di Arab dina hiji waktu mawa santri nak termasuk Syekh Ahmad Alawi ziarah ka kuburan Kangjeng Rasul anu aya di Raudhah mun urang-urang mana mun nagara-nagara mana kurasa-rasa amat eta jalma cinta nak ka Kangjeng dugikeun Kangjeng ge cinta ka eta rombongan cek Kangjeng Nabi ieu nu dipengkeureun kaula Syekh Usman ka orang Indonesia nu aya di Arab. Wahai orang Indonesia, aing itu naon nu dilakukan ku orang Indonesia? Ku sangat-sangat Kangjeng Nabi geh dugikeun ka cinta.